Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Qala al mu'allif rahimahullahu ta'ala bi 'ulumihi wa nafa'na amin. Shahifah 18 Nawagatullah. Bismillahirrahmanirrahim. Kaifa yutasawwaru an yahjubahu syai'un wa huwa az-zahiru qabla wujudi kulli syai'. Kaifa yutasawwaru, kumaha tiasa digambarkeun naon an yahjuba, yen ngahalangan huka Allah naon syai'un hiji perkara. Bahwa bari ari Allah az-zahiru eta anu zahir qabla wujudi kulli syai'in dina samemeh ayana sakabeh perkara. Litahaqquq hadzal ismi, karena narima nyata ieu jenengan lahu ka Allah azalan di azalina wa abadan sareng salawasna. Fadhuhuruhu atuh ari zahirna Allah Ta'ala bari maha luhur Allah zatiyun eta anu bangsa zati lahu ka Allah ghairu muktasabin eta anu teu dikasab wala mustafadin sareng henteu anu dialap guna wala ma'lulin sareng henteu anu dielat. Wa zuhurul akwani sareng ari zahirna pirang-pirang makhluk nasyiun eta nu bijil min tajallihi dina narima perdelana Allah alaiha kana akwan sifatin zuhuri ku sifat zahir. Fa kaifa takumaha takunu buktos ieu akwan hajibatan eta anu ngahalangan lahu ka Allah. Kaifa yatasawwaru, kumaha tiasa digambarkeun naon ayah juba yen kahalangan huka Allah naon syai'un hiji perkara. Wahuwa bari ari Allah azharu eta leuwih zahir min kulli syai'in dina sakabeh perkara. Lianna wujuda, karena sanyana anu aya azharu eta leuwih zahir minal adami tinimbang eueuh. Ala kulli halin netepan kana sakabeh tingkah. Wali anna zuhuro sareng karena sanya na zahir az-zati anu bangsa zati al-aqwa eta leuwih kuat minal ardi tinimbang bangsa anyar. Wa zuhuro sareng sanya na zahir al-mutlaq anu mutlak aqwa eta leuwih kuat minal muqayyidi tinimbang anu dikayidan. Pada imi sarang nulanggeng, pada ima sarang sanyana nulanggeng akwa eta lebih kuat minal mun sahimi tinimbang nunarima pegat. Wa inna malam yudrok sarang pastina teri panggihan Allah til ukuli kana pirang-pirang akal ma'asyiddati zuhurihi serta kohara zuhirna Allah. Yana syiddata zuhuri karena sanyana bangetna zuhir layutiku eta tetangga hakana ia syiddata zuhur naon ad-du'afa'u pirang-pirang melemah kalufufasi seperti kenelai. Yubsiru bisa nempo ia khufas bilayu dina waktu peting dunan nahari inte dina waktu berang. La ikhofa in nahari lain karena samarna berang waskina rotihi sarang narima ca'angna nahar bal isyiddati zuhurihi balikta karena banget zuhirna iya nahan. Wa inna basarul khufas rasanya napa nempo nalalai ta'ifun eta anu lemah yubhiru anu ngaburengkeun bukana basarul khufas naon nuru samsi cacaan napa nempoe. Ida asrokot dimana-mana mencorong iya samsu ya kuno maka buktos naon siddatu duhurin nahari banget tuhir naburan ma'adokfi basurihi serta lemah panempo na'i hufas
sababan eta jadi sabab limtina ibsorihi kana narima kacegah panempokna ihufas fala yaro atu tetiasa nempo tumisa nempo ihufas syai'an kana hiji perkara illa idam tazaja kajaba dimana-mana narima campur naon adzulamu poek ditau'i kana ca'an kana caca'an batu apa sarang lemah naon kuhuruhu panempokna iya jauh adalika tanya itu dari iya anna basoral kufas al-ukulu ari pirang-pirang akal ba'ifun ba'ifatun etanu lemah wajamalul hadratil ilahiyah sarang ari ginding nama hadroh kapangeran fi suyatil isyroki etta tetep bina antek namun corong hati al-istinaroti sarang ari maca'an asorot atu jadi non syiddatu zuhurihi banget zahirna iya jamalul hadroh sababan eta jadi sabab likhofaihi karena samarna itu jamalul hadroh il ilahiyah cekap eta diteraskan Bismillahirrahmanirrahim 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 kayfa tasawwaru ay yahdubahu syai'un wa huwa zahir qabla an yuri kulli syai' Allah teh sifat Allah az-zahiru wal batin Al-Zahiru wal-Batin, Al-Zahir Sahab Allah teh menyiptakan segala rupi perkara Makhluk mu'alaya namun jadi ciptakan ke Allah Jadi makhluk ma'anya Mu'ayya ma'Allah Qabla kulli syai' hartasna Memeh makhluk ayah lolowong Cana ya hawaan, cana ya langit, bumi, cana ya nanau, ayat Allah wungguh. Allah wungguh no ayat. Makhluk serena cana ya. Berarti Allah teh zahir. Zahir. Ari barang geus aya segala rupi, dunia iya aya barana urang aya. Nah Allah teh jadi teka tingali. Jadi teka tingali Allah teh. Cek musanit mah aneh cek musanit aneh kapan Allah teh nyiptakeun nu aya ieu mah anyar nah anu aya teh jadi tidak tingali cek musanit mah aneh we padahal mah teh aneh sabab sadaya rukun iman anu genep sadayana rukun iman nu genep eta teh gaib gaib Dina surat Al-Baqarah Zalikal kitab wala ghaiba fih Hudal lil muttaqin Alladzina yu'minuna bil ghaibi Wa yuqimuna as-salata Wa mimma razaqnahum yaqifun Alladzina yu'minuna bil ghaib Nu iman ka nu ghaib Nau nu ghaib deh Nu ghaib deh nauan Nu gaib teh cek urang mah cek urang ieu. Cek manusia nu gaib teh nu teu katingali ku panon eta teh gaib. Gaib ari ngabsen di kelas Mahmud hadir, Ahmad gaib. Gaib teh naon? Teu aya di kelas. Mungkin di luar kene, di warung kene, mungkin di imahna kene, ngan teu lebet ka sakola gaib. Yang biasanya sosial perlu gaib ini. Gaib itu baru datang, gaib itu teh. Menteri di kelasnya gaib. Nah, itu mah patokan cekuran nu gaib teh. Nu gaib teh, nu teka tingali ku panon eta gaib. Maka rukun iman sadayana ge gaib Allah, gaib teka tingali ku panon. Malaikat, gaib. Para rasul, sadayana, gaib datus di araya. Kitab-kitab menuju turun-turun Allah wajib iman karena kitab-kitab. Sadaya kitab-kitab ge? Goib.
Quran kan ayat yang gaib teh teraka baca teraka hartos yang gaib beram ayat teh ngan sok kapalang gaib teh gaib beram ayat dan ayat teh Quran unggul lah dianggap gaib karena dibaca takdir poe akhir gaib teh can ayat takdir eta ge gaib takdir ngajak kok dari gaib kan ditekan ku panang supaya jalmi-jalmi manusia sadayana hati-hati karena kejadian pingkelen gaib jadi sadayana rukun iman teh gaib ta Allah teh cek manusia mah gaib cek manusia mah gaib sabab kita tingali kusuca padahal memeh ayah manusia ge nunggu ada mal teh Allah nunggu ada mal langit bumi teh teh Allah nah dia nggak buib nah dia nggak buib berarti kan hadir atau teh ayah Allah teh lahir gitu ayah nah itu mah kelemahan manusia we kelemahan manusia we sebenarnya itu aneh we itu litahakuki hadal ismi azalan wa abadan fazuhuru ta'ala zati Allah mah zahir secara zati henteu dikasab kumahanya supaya bisa ningali Allah da lain Allah nu teu gaibna panon manehna we teu mustafa teu ma'lul di alatan padahal naonnya Allah teu katingali teu beda-beda eta mah soca urangna we soca urangna we nu teu kuat teu wadhirul aqwan nasyi'un min tajalli 'alaiha bakat ku Allah aya maka akuan-akuan makhluk kebaya. Jadi ku sifat zahirna Allah, ku zuhurna Allah, ku ayana Allah, maka makhluk ayah kabe. Nanti ku senyum apa ibu yata sohor, ku maha tu. Kini kita tinggal lima ya. Oh, itu mah. Dijawab dia kedua-dua. Ayu bayata sohoru. Ayu ayah jubahu syaikun bahwa azharu min kulli syai'in. Dijawab dia kena ayat bahwa ari kekuatan lalai, kekuatan lalai, hufas lalai, panon lalai, kunaon pangna teu bisa ningali panon poe, kunaon di mana-mana surup panon poe karena datang lalai. Karena datang lalai. Eta teh sabab panon lalai mah teu kuat ningali kekuatan sinar panon poe. Jadi lain awas na peuting, teu awas ieu peuting teh. Teu nempo ieu anger mun poek mongkleng tanggal sabaraha 28 tambah tanggal 30 dikat tanggal 1 tanggal 2 kan can aya bulan. Berarti kan poek mongkleng can aya bulan teu katingalieun eta teh. Teu katingalieun. Geuning sok tepi kana bubuahan keneh. Eta mah sanes ku panonna. Da panonna mah teu nempo, na poek gitu. Tapi ku sinyalna we eta mah sinyal. Sinyal tina otakna kana bubuahan gitu. Sinyal. Ari kitu nyambung sinyal. Tong bujang-bujang otak sareng bubuahan. HP ge HP beusi jeung beusi. Kan teu sanyambung. Stasiun televisi RCTI di Jakarta. Disetel di dia itu kunaon pangaya gambaran di dia berarti kan nyambung antara besi jeung besi teh nyambung dina HP nelpon ayeuna mah langsung aya gambaran HP ge telekonferen video call sareng di Mekah karena jauh di Mekah urang di dia tapi gambarna aya bener teh di Mekah bener teh belakang negeri Mekah gitu urang di dia eta kunaon pangna biasa nyambung besi jeung besi liwat naon lah liwat kaluhurna kana naon liwat naon nya nyambung we kitu sinyalnya karena teh signal sinyal ge tah lalai ge bogeun sinyal bogeun sinyal jeung buah-buahanna bogeun sinyal kitu Allah diciptakeun sinyal orai bisa nyaho kana dahareunana di mana orai di mana nyaho dahareunana. Itu kan ada sinyal-sinyal lah, we, gitu. Ada sinyal. Sadaya na, we.
kumano hirup na peting na jika berit. Berit hirup na sa peting, jarang berit, berang-berang gitu. Pasti peting. Sama itu teh, penangkapan anak sinyal. Jadi sanes panon anu awasna tapi aya sinyal na weh. Sinyal. Jalmi sarang jalmi gitu teh aya sinyalan. Aya sinyal urang oge gitu. Lamun urang dongkap ka mana? Ke supermarket ke mana teh? Ke supermarket cicing di ruang tunggu atau cicing mah pun bojo nuju palanya di supermarket orang cicing di luar. Ente pasti nu nyamperkeun teh balak urang. Eh, gini ente nya di dieu alhamdulillah bisa ngobrol jeung balak. Nyamperkeun teh balak urang. Karena di kabaran sana sinyal we. Sinyal we ya. Ya hadis nama, ya tapi ya hadis nama jami jami nya bahwa ruhun teh, bahwa arwah teh junudun munyan hujan nada, junudun hujan nada, bahwa ari ruh mah kelompok-kelompok junudun hujan nada di hadis nanti gitu. Dia lamun urang ka hiji tempat, gek mencari pasti gigiran teh, jadi kopiah deh we, nyambung we ngobrol teh gitu. Jarak orang kaya di tempat yang wawu betul di kesahal satu ayah pisang asat ayah pisang malah dia teh atau tuar ruh kabe dia cicing pasti teh ini nyamperkan nyamperkan di wawu paling kita dua tilu perantara nyamuk di mana kan di Bandung benar di mana? Cerut nyambung we. Oh iya buat turunan nyambung we gitu. Ente junudun hujan nada teh gitu. Jadi pasti otak di urang teh manusia jeung manusia teh nyambung. Aya sinyalan, aya sinyal. Teh bege bahwa Allah anu zahir ulah tepi ka kahalang kupeda kelemahan akal urang panon adi teno panon lalai eta bakat ku lemah-lemahna maka teu bisa hirup beurang lalai teh peuting we bakat ku lemah-lemahna panon padahal mah keuntungan mah nu bisa ngalawan panon poe lamun bisa jadi jeung panon poe urang tiasa biasa transaksi lah gitu. Biasa jadi pun panon poe caang urang bisa leumpang ngadeut ka dieu. Berarti kan urang bisa ngamanfaatkeun panon poe. Lantaran panon poe sinarna kuat pisan panon poe mah. Sakitu di bumi, bumi teh ditutupan, jendela ditutupan. Aya we moncor sinar panon poe ka jero imah. Mohon. Ayah we, bakat ku kuat-kuatnya sinar konon gue. Jadi ayah we, namun beramah. Apa lo sana jalan di tengah lewu, kok gue itu ku tetangkalan. Tapi ayah we sinar konon gue mencor we, kamar we seetik ayah mencor sinar konon gue. Bakat ku naon, bakat sinar konon gue kuat. Sinar konon kuat. Tak ari lalai man, itu tiasa ngalawan karena sinar nu kuat itu maka nilai teh penting. Nah Allah teh bakat ku kuat Allah teh aya na teh zahirna teh ari manusia lemah akal urang mah lemah jadi nanggap Allah teh lo iya bae teh urang mah lalai urang mah lalai gitu. Akal urang mah panon lalai gitu. Sebab lamun cek nunggu syahadah mah ke Allah, Allah teh hadir terus. Antara sama kekuatan secana ainul basirohna kuat. Jadi kemana-mana teh as Allah teh ayah. Gitu. Sebab antang budallah ke anaka taruh. Dari ke anaka taruh teh kumah. Berarti kan musyahadah terus. Fa'ilam takun taruh fa'innahu yarok. Itu serda lemah itu mah. Jadi asa ditinggalikan begitu, asa dibaterian begitu. Ia lembang terpenting, tapi ayah mengabaterian, berarti sama
Pailan takun darab ya nahu ya rab karena sana teman. Tapi lamun kayak kabur Allah ke anak kataroh, eta mah biasa ngalawan konon kue jadi perbedaan orang teh terus. Allah teh zahir maka ayak we hadir we Allah teh. Maka musyahadah teras we muka syafa. Teras Allah ayak. Eta mah margi kekuatan ainul basirah panempo hate anak. Mungkin panempo zahir nama. Ain mabasaratul ain nama. Panempo panon luar nama mungkin terbiasa ningali tapi hati kita saningan biasa ningali. Untuk samakan, untuk samakan. Nah ini dia tiga sekali yang muka hati. Tiga kali kata, oh iya, oh bertaruh aku. Kebayang itu bertaruh aku. Wah hiju sangi, wah ayah nuker. Wah di luar ya. Kebayangkan sebab panon hati emang. Tepi kemana-mana ya. Tepi. Daya jarak. Jika sinyal tadi, daya jarak, kamar-kamar lagi dugi weh. Sinyal tadi gitu. Ternyata kekuatan, basirah tumai, kekuatan panon. Urang mah akalna lemah, panon kuat lemah, padahal Allah menuzohir, ya tetiasa ningali. Tetiasa ningali. Tetiasa musyahadah. Antanggur Allah, ka'anna kataroh, masa paribasa itu bungkul. Jadi awal sih kau bungkul, jalur letik di dunia agane. Antangur Allah ke anak kataro, anjen ibadah ke Allah seperti anjen, ningali Allah. Pernah tu. Entah dah tentu awas bungkul. Tahu kenapa? Tak. Kalau mahana nanti ada nak akal sekarang, suca. Kalau mana akal? Kalau mudah-mudahan budak-budak zahir na Allah nyamal ka budak sabab akal na urang dhaifatun sedengkeun wa jamalul hadratil ilahiyah fi ghayatil isyraq. Allah mah banget caangna teh banget bersinarna. Jadi panon urang akal urang teh akal ge tetepi akal urang tetepi bakat ku Allah zahir-zahir. Kunaon Allah teh ngadamel langit bumi bintang-bintang orang kue bulan sadayana dia melaku Allah berarti kan Allah teh ayah lahir gitu lahir atau dari merangkeun koneng bodas hidup kan ulolong biasa tuh kan ulolong deh yang dia kan ulolong iya koneng iya bodas iya berem biasa tuh nyahin tuh kubatnya dirampak. Ini saya banyak ngebaras kia, ngebaram kia, dirampak. Ya ada kudu di tolong ke panon itu. Ini terbuka panon mah, itu bisa ningali mana koneng, mana mana bodas, mana berem. Nah iya sama abdi nerangkan hukum hape ya kak. Panon Allah. Panon lemah, lemah gitu. Ah urang. Jadi saya harus musalin nyontoh-nyontohkan ya. Panu rangka lemah aja tetepi-tepi dah lolong gitu dah kumaha gitu. Lantaran dari muka syafama, muhadarohma, musyahadama, anugerah. Anugerah di Allah, mudah-mudahan ini bersihat. Anugerah ya tamah, hese diusahakan anak. Tugas urang lah, nyak ibadah weh. Istiqomah dina ibadah, tiap waktu sepuluhan weh gitu. Kapasihan musyahadah, alhamdulillah. Di kapasihan, guru tu lah terus. Padahal mah wa ajengan mah dina riyadhah teh mun riyadhah teh eta dina salat hajat teh usahakeun guru musyahadah dina di asakeunana teh dina palbah zikir bada isya di kedua isya teh kada 165 wa 165 la ilaha illallah 165 teh supaya naon ngasakeun tadi nu riyadhah. Ayat aku merobeknya di musulkan. Itu kan, itu teh rangkaian riyadhah nanti teras itu rangkaian nanti. Itu teh dina musyahadah nanti itu ya anugerah itu susah ya, susah. Mesti jujung tuan kan rangkaian
Hesenya terus terus segitu ya bukan mah eta mah anugerah mudah-mudahan kapasihan. Ada tugas urang mah ibadah istiqomah terus we di mana-mana sumping waktu zuhur aya nu azan enggal ka masjid salat berjamaah ge asar aya dipanggil azan ka masjid berjamaah aya waktu ngaji ngaji aya waktu maca Quran eta we tugasna aya musyahadahna kumaha zahirna Allah kumaha maca we wungkulina kitab eta mah mudah-mudahan kawaris ku Allah kitu awal akhir ira Sayyidina Ali mah yuswana 20 hiji tahun dan dugi terus dugi gusul ari dina Quran mah disebutkeun inna khalaqal insana nah kalau insan yang menutupin ambil syajin dan tali pegang lalu saya punya surat saya itu teh punya surat adhan hal ata alal insan yahinum minad dahri lam yakun syai'an madhkur hayong mapan teh mapan pikiran emutan tajali termasuk musyahada itu karena sampai 40 tahun jadi terus usia 40 tahun tanamnya biasa rugi tak karena antamul Allah karena kata roh hukumi nudan kesempurnaan jalmi kita dina surat ad-dahar kita inna kalau insan menurut hal atta alal insani hinum minad dahri lam yakun syai'an madhkur can 40 tahun mah can tiasa dikir tapi Sayyidina Ali tiasa 27 tahun terus tiasa wusul antara pertama di asuh ku Rasul teras-terasan murang kali kene tos jasa lebet Islam teras terangkana mana nu hak maha batil maka ti usia 27 tahun teu pernah dosa teu pernah maksiat gitu jadi usul teh dipasihkeun ku Allah usul ti usia 27 tahun kan ngan upami para masyayikh-masyayikh kadina biasana cenah puncak sukses nanti 60 tahun ya 60 tahun namanya kapasihan jadi puncak 60 tahun sabar aja lah 60 tahun untuk 60 tahun acan wae yang mudah-mudahan kan boleh maut lah kapasihan 1 menit 2 menit tuh sejam 2 jam lah gitu mudah-mudahan itu ada rezeki di Allah itu mah luar biasa pemasihan nanti Allah dipasihkan ke jami-jami istimewa tugas urang mah wede karena saya kumah hukum-hukum hukum fikih syariah jadi ya ke sholat puasa amal-amal haji baca Quran itu ah terus itu ya, tugas nanti mudah-mudahan awal akhir papa sih genta nurullah cahaya Allah papa sih gen tapi kadang-kadang kia nurullah teh di dirauskan tuh sorangan bisa kia di imah sorangan budak katanapi nu aya di dorompok eta naha lamun aya urang kabawa ibadah teu lamun aya urang di dinya di imah tibrak teh harese teh ibadah teh oh berarti cahaya imah urang can tepi teh kana sa imah oge kana sa imah oge tapi lamun aya urang mun aya urang di imah sareta jadi gerpol ibadah teh oh berarti katemak ka urang berarti sinar iman urana biasa menyinari untuk satu rumah. Lamun sakampung, sa RT lah gitu. Lamun aya urang teh, wah nu teu ditariung ye, guru-guru teu ditariung. Dukur marasiat teh areureun, terus sieun lamun aya urang ngaliwat teh. Sa RT eta mah arapaleun ka urang teh. Saurangna sok ka masjid bae gitu. Oh berarti kekuatan nur urang teh aya cahayaan sa RT-eun. Beri ngaliwat ka pasar mah orang pasar hari-hari ada tuh orang bulan. Oh berarti iman orang cantep itu, sinar itu cantep kan itu kan. Jadi lingkungan itu biasa karawas. Upami sinar ratus hebat mah, sanagaraun angkat kemana wae, serionun buat sion itu, isin buat itu, masiat itu, sion masiat itu, sion. Jadi umur ya itu jangan umur orang berjamaah seserangan orang sholat seserangan orang. Gak apa ya teteh. Oh berarti sinar ratus menyeluruh gitu. Ya tama di antawis nawe kurang ya sinarante mungkin diukurnya di imah sorangan ya sinarante mun
masih ada orang ikan ini di hari kelima aja gitu. Nanti ditarik ulu jaru di rumah rabau hari kelima orang itu. Oh berarti iman orang itu kecang, kecang bersinar gitu, keluar iman itu. Karena di kamarnya mungkin bersinar itu. Ya lumayan ada yang ikan sinaran. Itu kami orang istiqomah dina ibadah. Mudah-mudahan dikasihan kesehatan Allah SWT. Punten kirang lambung. Mugi-mugi manfaat saja.